Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra dangu, tepang dangu deui sareng acara ngadongeng. Mangga urang teraskeun deui hanca nu katuna, carios kalayan judul Balitungan di Gunung Guntur karangan Bapak Esukandar. Nyangageun ka parayun sadayana. Bulan cing kuring tulungan pangnempokeun panutan kuring. Manehna ngancik di kalanggengan. Harewoskeun masing jentre lumengis. Harewoskeun masing jentre lumengisna batin. Najan bener paanggang hate teu oleh marengan. Bejakeun bulan. Da anjeun metang tumelong ka asih karideuh kuring nu kungsi maneh. Moal luntur ka ibunan moal aas ka hujanan. Langgeng abadi tug guring nepi ka ajal pati. Bulan omat pangbejakeun ka manehna. Kuring kituh dagoan. Kapungkur dagoan satutup ayeuna abdi ngantuk Samet dinya Wisena ngagerenengna teh. Tapi ari paneuteupna mah henteu lesot manco kana belenongna bulan. Bari ebreh tina sela-sela juru panona aya nu ting surungkeuy. Aya nu ting surungkeuy. Buleudan-buleudan herang. Geus kitu luk manehna tungkul ngeluk. Mengpekan beungeutna kudampaleungeuna. Sedangkeun anu keur ting jaranteng di tukangeunana ukur badis arca itu ieu pada-pada nahan amekanana. Komo sujana manajan bener ka asup lalaki tapi jigana teh juuh citangis. Eta da bari jeung pipilueun nungkupan beungeutna kahebos ku pokpokanana. Sarta paripolah Nabi Sena nusa kitu matak ngangres. Tapi gancang sujana dikenyang ku Kideon. Dibawa nyingkah tidinya hariwang bisi sujana bedah. Matak ngagareuwahkeun ka Wisena nukeur ngumbar paninenganana. Memang teu kawatirin. Memang teu kawatirin bisa nasib anu karanapan kumanehna teh. Namun sabah nakar lamun Mbah Jahid kudu ditigas jangana teh. Ceuk Kideon popokanana ngageuri tapi dibarengan ku emosi amarah anu ngagedur jeroeun dada ngebrehkeun ka ceuceubna ka Mbah Jahid. Harita teh manehna geus ngoreleng ka pipir imahna Pak Ukri. Bari saeutik ge ku Wisena teu kanyahoan. Ku kitu tea mah tina bakating kuparna nganteur sakarep hatena nu keur meujeuhna dilimpudan ku katunggaraan. Anak itu atuh tetela Kang Sena teh satia anak reka bojona nya. Is. Rancak saha teh satia. Tah, nu kitu nu disebut cinta sejati teh jan. Kideon bari mali ka sujana anu harita keur diuk dina tumpukan suluh anu ngabrug-brug di pipir. Eta pedah mangihan anu herang-herang di warungna Ki Empi. Nu herang-herang sade ajan. Nya eta pepet nya eta
patetanana Ki Empi di warung teh? Eta, eta mah aduh anu aka. Inilah mah monyasnya. Omat ah kujana ulah di Koromeo. Anu aka eta mah. Kumaha ka? Baruk nyimilah teh anu aka. Nya anu aka. Omat ulah di Koromeo nya. Kutan nu nyanggu teh aka. Moal atuh ka? Moal ganggu nu batur jana mah. Era kutangtungan. Walon sujana bari pipilueun ngaheh. Syukur atuh ari moal mah. Memang kudu kitu jeung babaturan mah. Ces ngaranana. Gideon ngaheh bari nepak kana tak-tak sujana. Ngarasa bungah dumeh sujana, taya hate kadua leutik ka nyimilah. Eh lain kak, tadi cana cek aka, Kang Sena mah cinta sajati. Nah kumaha itu ari anu disebut cinta sajati teh? Sujana nalengteng. Iya cana, daka oge cek Mang Iding, urang kadungora. Kidukun beja-beja anu parenting. Iya cana, ari cinta teh, aya sababaraha rupa. Nu kahiji cinta rupa nyaeta cinta nate dumeh kasep atawa geulis. Nu kadua cinta dunya, cinta nate dumeh kanu beunghar. Nu katilu cinta perkasa, nu cintana dumeh gagah ganteng. Nu kaopat cinta pangkat, cinta nate dumeh luhur pangkatna. Nu kalima cinta sajati najan nepi ka pati teu waleh mika cinta. Moal hayangeun ganti deui pamajikan atawa salaki sabab kabawa aja dea. Ari anu kagenepna cinta sili asih, nu hartina cintana teh dumeh sili asih, sili asah, sili asuh, nu biasana dina rumah tanggana bakal awet sabab silih pikaharti. Jadi lamun kitu mah Kang Sena teh kaasup kana cinta sajati anu kabawa ajal meureun nya. Karunya ku Kang Sena. Da lamun Kang Sena mun da lamun lain Kang Sena mah meureun geus ganti deui kunu anyar nya. Mangkaning kiwari mah para mojang teh gareulis pisan. Sujana teu kebat nyaritana luk bae manehna tungkul. Sedengkeun inung sukuna uyak-uyak kana taneuh. Ari Wisena anu memang teu nyaheun yen Gideon jeung Sujana kungsi nyalampeurkeun ka dinya. Jongjon bae diuk dina bangku. Bari keudeung-keudeung ret ka langit nyeung bulan anu beuki peuting teh beuki balenong sarta beuki bengras. Ngan barang geus mimiti karasa tiris, angin gunung ngahiur nebak kana awakna nyiwitan kulit. Jung bae manehna cengkat sarta langsung ngageblus ka jero imah. Paukri geus teu kasampak. Tadi ge geus merenahkeun maneh di panggengna. Gideon jeung Sujana harita teh geus araya di jero imah. Malah Sujana geus ngagoledag sisi bilik, tapi memang tacan sare. Gideon keur ngusiwa nyieun udud daun kawung, bari silatutug panona masih keneh buringas. Gening tacan sare kak? Wisena nanyakeun satekah pola ngajanglar janglar maneh. Nyacan mana ngajentuk keneh oge. Pokna Gideon bari nyerenge. Da puguh geus ngarti deui Gideon mah beuki heureuy. Wisena kalah kamilu nyerenge gek diuk gigireunana. Nah geuning ibun teh teu lila ge adi. Nah da kuring lain bako ka make di ibun sagala. Ngadenge caritaan kitu atuh Sujana hampir ngajekes. Nyengsirikeun Gideon.
anu dikik balik ku wisena bari anger manehna ngagelehe dina angel. Teu sangka ieu mah Ki Adi jadi calakan yeuh. Cek Ideon oge milu siri. Kududna teu jadi diseungeut kalaka sok bae ditunda dina palupuh nu teu kasamakan. Lantaran dieu terek nyot pisan kalaka batuk leutik. Sarea. Bari ngagoloyoh kagigireun Sujana maksudna mah. Anak gurubuk teh Sujana ngagurinya sarta langsung cungelik hudang bari narik angelna nu tadi di sarean. Redang ah. Pokna bari goloyoh pindah ka sisi bilik kanapeun janela. Tapi tetului ngagoledag kalah kanyarane kana bilik. Aduh, eta kijana meni momo di deukeutan teh euy. Cik Gideon. Maduan da memang nya harita teh Gideon rek milu saangel. Ya kijana. Aka teh teu bau awak. Pek ameuan. Tarang ngacai deui. Nya tapugu harareudang di deukeutan teh. Walon Sujana bari ngasrodkeun awakna nyarane deui. Pirih geus sakitu angin meuni ngagalebug ti luar nyusup ka jero imah. Liwat sela-sela bilik teh. Sikit tirisna disebut hareudang. Mitra kaum dangu. Da memang jeung nyana harita teh geus mimiti tiris, mana bisena unggah oge ka imah. Geus teu kuat ku angin anu nyerecep teu sirikna tembus kana tulang. Hayang entu manina meureun sarena ka ceuk Wisena nemrong bari ngareret ka Sujana nu harita keur peupeureuman. Nyamungeun campur manehna mah eta deui cangkatna oge mani ngagurubug alabatan dicocol tumila matak naon mun launan we montong ngareureuwas batur ari teu henteh. Sujana ge seuri leutik ngadenge kitu ti Gideon mah. Seuri ah teu lucu. Gis. Nah, kalah kagak aneng itu Pak Ukri tos kulem. Cek Wisena ngahuit kanu tutuluyan guntreng. Nyasare ah. Cek Sujana bari goledag. Sujana ngagoler. Pantau can ditulakan meureun Kang Sena. Oh, keun atuh. Walon Wisena ponok. Tapi tacan ingkah tina tempat diukna. Tulakan heula we bisi poho. Teu mumpang jung Wisena teu cengkat. Terus nulakan panto. Geus kitu koloyong deui ka urutna gek diuk deui. Seuting teh Ki Adi. Ongkopan hisukan teh bisi kabeurangan. Ceuk Gideon maksudna mah nitah sare ka Wisena. Tapi Wisena teu nemalan. Kalah ka goloyoh bae gigireun Gideon. Goledag manehna sare nangkarak. Geus kitu mah tiluanana taya anu beunta deui. Sararena mitra dangu sasarengan keneh sareng Mang Barna nuju mang dongengkeun. Carita kalayan judul Balitungan di Gunung Guntur. Karya Bapak Esukandar. Didongengkeun deui ku Mang Barna. Anu mugi-mugi wae ieu acara dongeng teh singa jantenkeun pang beberah kana manah panghibur kalbu. Itunya. Muhun. Mangga urang teraskeun mitra kaum dangu. Isukna isuk-isuk sabada nyaneut. Wisena, Gideon jeung Sujana sareng Sena amitan ka Pak Ukri katut bojona bral bae mariang maksudna rek muruk ka imahna Bah Madrasi jeung Bah Madun. Tapi lain deui hareungna lantaran boh Bah Madrasi boh Bah Madun geus areuweuh ti imahna. Cenah cek pamajikanana peuting tadi oge mayana teh terus bae arinit
sarta nepi kaki wari tacan temong deui. Hehehe, nyenong di mana bah madun meureun. Har, kapan bieu cikene dibejakeun ku bojona? Yen bah madrasi teh initna jeung bah madun dipeuting keneh. Hehehe, nya ieu mah susuganan bisi sare di bah madun gitu. Gideon ngabela diri. Gancang Wisena jeung baturna neang ka imahna bah madun. Ari srog kagolodog, rong heap ti gigireun imahna aya awewe tengah tubuh. Ngajingjing sapu nyere, bojona bah madun. Pok bae Wisena nanyakeun ha bener ieu imahna bah madun, nya cenangan ayeuna keur eueuh. Tadi peuting ari nitna jeung bah madrasi, teuing ka mana ngan talatahna, moal balik tereh-tereh cenarek tutuluyan jauh. Gue tuh merapna ka Wisena sabaturna lain deui ngajulaeuna. Malah Kideon mah ujug-ujug greup bae beungeutna beureum. Nafsu ngagugudug amarah muntab-muntab. Asa diulinkeun ku pihakna bah madrasi. Bener si madun teh weh. Bener. Garada hawe ka jero imah bisi teu percaya mah. Pamajikanana bah madun nemalanana keding hangit naker. Ngarasa teu ngeunah ku pamolahna Kideon harita. Itu na teh bari kincit balik deui ka pipir imah, tekung silila temong deui kaluar bari ngelek wadah kumaheun. Sasapuna mah teu tulus. Ajar si madun teh. Aduhung peuting tadi teu terus dikenyot we nyana-nyana bakal ngulinkeun ge mah. Dipengkoran cokorna. Aya da geus kieu jadina lah. Ka ngan kumaha atuh? Pilakuin urang ayeuna yeuh. Wisena maper Kideon. Najan ari nafsu nama manehna oge teu kurang-kurang poharana. Urang obrot we terus ka Gunung Kaledong lah. Mah teu kadinya gara marantau si Madun jeung si Madrasi teh. Tangtu maranehanana nyaluuh ka Bah Jahid eta teh. Nya moal teu kadinya mantogna. Hayu we urang buru-buru joraga ditungan. Naha teu perlu heula bebeja ka Pak Ukri? Mohon naha teu peryogi awatos heula ka Pak Ukri, Kak? Cek sujana dipipiluin cumarita. Sarta ngahaminan kana maksud Kideon. Hehehe, atuh bogo we kudu bebeja heula mah. Pan kolot itu teh. Hehehe. Geus kitu mah bring tiluanana. Baralik deui ka imah Pak Ukri. Sadatang-datang atuh pok bae ku Wisena teh diterangkeun yen Bah Madrasi jeung Bah Madun geus areuweuh ti imahna. Oy oy. Kumaha atuh Ujang? Ya, mere teras bae diobrot ka Gunung Kaledong kitu tah. Paur. Paur teuing Ujang. Oh, paur pas lingsingan jalan we jeung jeung urangna. Ana hek teh maranehanana ngadon amuk-amukanana teh di dieu. Tog moal Pak Ukri ngebrehkeun ka hariwangna. Apiraku sugan Pak, atuh upami leres maranehanana. Murunyung ka dieu. Bari ngebrehkeun pamolah anu ngabahayakeun. Nyawayahna bae pangeusi lemur kedah sauyunan sabilulungan. Sanes Ujang. Kumaha lamun dagokeun wae dua atawa tilu poe mah? Ulah wae dijorag ka ditu. Paur bapa mah bisi maranehanana daratang ka dieu. Mangganing kagangasanana Bah Jahid teh sanes lalaborakeun. Margi Ujang, sanajan dilaponan ku salamur oge, tanggung moal aya paedahna. Sarua bae jeung marabkeun maneh. Ulah kurang-kurang mikawalasna we atuh Jang Sena. Kasadeui atuh bapa jeung minta tulung. Pikeun nyalametkeun pangeusi lemur.
gitu dah. Namung pak, apan madrasi jeng Mbah Madun gesak itu totobatan anak. Malah bari sesumpahan pan, asapiraku lamun sing maranehan anak jalir janji gitu pan. Iskurahun yang deon kitu sotenan awahing hayangun salamet tang duna oge. Oh, geus campur deui jeung Mbah Jahid banyak ieu teh aweh meureun. Gangaran-ngaran situ mang teh apiraku ieu bisa dicaram kasusukan. Jadi abdi kedah ngantosan heula di dieu. Duh, hajur nuhun atuh nu karasep tah kitu. Reug-reug ayeuna mah bapa teh. Asamana Pak Ukri ngadadak ngagebrai deui. Gitunya kitu atuh. Gideon oge eleh deet. Najan hatena lain deui mendengheulna. Dumeh initna ka Gunung Kaledong jadi teu tulus. Diteang ka dinyana mah karep Gideon teh hayang ngajorag ka Gunung Kaledong teh totorosol pisan. Malah leuwih ti wisena. Kukitu tea mahras inget kana nasibna diri pribadi meureun. Bari ongkoh manehna boga sangkaan sahanu nyaho nu ngabinasa indung bapana teh jelemana eta keneh. Wis karuhan moal tulus ari nitna deker bae Gideon mah ngopi nuluykeun hanca tadi nu kungsi katuna puguh obieun teh ngagelar keneh. Sedang ari wisena jeru turun ngoloyong ka kebona Pak Ukri nu aya digigireun imahna. Mirengeh wisena turun sujana gancang nuturkeun supaya ka kebon anu satulina gugek dariuk luhureun catang bari moe tongong. Ari Gideon sabada turun teh belecet bae ka imahna madrasi. Panasaran bisi pamajikanana ngabohong. Jeleng ka jero kebon tuluy neangan tempat anu suni. Tapi bari awas nyerangkeun kituna teh ngawaskeun kalebah imahna Bah Madrasi. Ngadedempes we ngintip-ngintip Bah Madrasi atawa Bah Madun. Sugan temong jirimna. Tapi sakitu pirang-pirang lilana Bah Madrasi teh teu temong kalangkang-kalangkangna acan. Nu saterusna mah Gideon balik deui ka imahna Pak Ukri. Hari anu diteanganana memang teu salah sakumaha tulupan Gideon tadi. Bah Madrasi jeung Bah Madun teh ngadatangan padumukanana Bah Jahid di Gunung Kaledong. Kituna teh bari ngecewis ngadoni cenah maranehanana teh kadatangan ku tilu jelema nu dipinang sarayaan ku pangisi lemur Cipeutag sarta milu ngaraponan. Nyepuguh bingung nyang hareupanana da asa piraku deui kudu dicacar bolang kabehanana onaman. Rada teu tegana ari ka batur salembur mah babakuna ras kanu jadi pamajikan di Cipeutag nu teu kurang-kurang barayana. Ngan ieu mah baningku dihucuhkeun bae ku Pak Ukri. Hay hay kurang ajar si Ukri teh. Hayangun dicacak belenggu akaya. Bah Jahid ujug-ujug ngagedura amarahna. Lain aku mah wawasena pihak musuh deh. Mana akan lebih kakasoran deh. Cik Bah Majusa. Adina Bah Jahid teh. Nanyakin ka Bah Madun. Wawasena mah teh. Sabaraha. Gurak bolon kene lah ngan sebelna teh. Pengusi lemur pipiluan ngoroyok dah cacakan menelain batur salemur mau jadi babad pacing mau layan di sesagen. Cek Bah Madun sarua ngadoni jeng Bah Madrasi. Ah ngalobakin doi ngaduran atu agama babad we padahal masa kali ya dari mata ngabahayakin maka urang tapi kumalamun dicarmkin namu alayan udah pika melang di ditu. Nyai wai, ayo kaya dadang ayo gama di caram genoge datu nangu nyaoya. Cek Bah Madrasi rada bang kenu. Ngarasa geleh kupok-pokanana ayah sari-sari
ngeyehkin kamanehanana. Nah, maki kadada-kaduga segala. Nyeh, bilagi ngebasmi cacing cawu. Tayo na kakaraku salamur mah, si gagak mua sebehun jika nanti mua. Nyebay ngayuraja aneh na, maneh nanti, maki jeng sejumbar segala. Aduh, nangdang-nangdang kagak segala ya. Tidak seperti itu ngamusuh kagak. Cek Bah Madrasi bari ngareret ka Bah Jahid. Kumaha Kimai? Saha nangdang-nangdang deh kagak? Cek Bah Jahid. Manehna morongos diukna jadi ngeser setengah ngajol. Da eta we nepi ka palupuh teh ngaberebet parotong. Nu antukna nyepet kana kulit pingping. Aduh. Nah, oh ini deh, kurang ayah ada balubuh butuh deh. Hiu, jebrod ditinggangku perup bulet, anu kakuatana na 100 kati. Bros, palupuh teh parotong, perup na asup kana rongrang. Ayuh. Ini Bah Jahid nyebut aduh sabab perup na hese ditarik na kaluar. Guh nyeri ka sogoku palupuh nu parotong teh. Cing-cing penghuatan gali yo. Atuh kakara bijil perup na sangus dihualkin ku Bah Majusa. Jaya aja balubuh butuh deh. Kumaha aja lebah nutiluan deh. Didengean barolon kene. Laras-laras etan nutiluan bari nangtang akas segala. Syaha cina bebengok na. Juh wani-waninya nyampah gaga deh. Syaha cina. Ngarana teh si Dewon. Cibi serajeng, saha, sujana, saha, cibi sena, moal gitu maneh nanti urang naringul. Bah Jahid ngareret ka Bah Majusa, nya meureun ka, masalah cibi sena, si suta atawa minantuna. Aduh, itu nama aya guna hayang malas ka nyeri meureunnya, aduh meh, mitohana jeung pamajikanana kojor ku urang teha. Abi Edan ngaran si Dewon jeung si Sujana. Saha tadi? Ngarah jago di mana cina? Paling-paling ge ginang sarayaan si Wisena kak. Nyaga masalah deui si Wisena teh minantuna si Suta eta teh. Bah Majusa deui ngayakinkeun Bah Jahid. Hayang dibodaran. Sarta ku aing rek dikubur di saliangkeun. Jadi ayo aja maranehana araya di Ciputagnya. Laras kak. Urang jora gue ayo nama. Isukan we urang alinit ke Ciputag cuman dah. Namun kak, sana maranehana terek terus kadar iya. Badai ngajora gak kak. Kuma gimana dun? Maranehana narek ngajora gak iya. Rek ngadon menta di pangruangkun merenya. Wah, baling-baling oke bugagna. Digusur, digubrageun gara jurang sigala dilebok sato galak. Nyah, gitu kanya lah. Cik Bah Majusa dibari ngareret. Ka Bah Jahid lanceukeuna. Mending urang joraga Cipeuta gue aban ngarasa kalian. Jeung ngajagalkeun si Ukri euy. Ah, laras kak, saya urang kontrol lah kali itu. Sebagai guling malah, ku si Ukri teh. Peda, agak belagan andalan si kasabalan. Jadi ngadadak ulang usah digung gede beban wel dah. Si kurang ajar teh. Bah Madun ngahaminan. Ngan Bah Madrasi anu tepi piluin cumarita teh. Sabab manehna lain deui ngarasa bingung nak. Babaku naras inget kanu jadi anakna si Darso tea. Lantaran lamun si Darso terus beneng jeng Pak Ukri katut pangisi lemur Ciputag, bisa kumaha henteing baris dijejelehna ku balarea. Ulah-ulah si Darso terus mangpret kajauhna datang tuna oge moal betahin cicing di lemur. Meureun teu pada ngekeak mah.
paribasa, kaciwit kulit, kabawa daging, ku kalakuan nu jadi bapakna. Leheng nu jadi pamajikanana teu matak hariwang teuing piraku sugan ari ka awewe mah tega ngakaya paling-paling oge ngamarusuhan. Teu naon-naon moal matak bingung da ayeuna ge pamajikanana mah tara cacampur. Mitra kaum dangu, sabab harita geus ngagayuh ka subuh, saurang ge nu araya di imah Bah Jahid aya nu sarare. Puguh datang na Bah Madun jeung Bah Madrasi geus tengah peuting. Kalaburna ti Cipeutag teh mentas patelak tea. Teu salah sakumaha dibejakeun ku pamajikan Madrasi. Najan bijieuna bulan geus liwat magrib. Cahayana mah tetep ngebrak caang ku kitu tea mah masih keneh tanggal wawelasan. Tina kituna juring kang na jelema keur leumpang tangtu bakal kanyahoan. Mana komo lamun bari jeung nu leumpangna leuwih ti saurang mah abari pisan katangena. Saperti abringan Bah Jahid nu ari nitna ti tutugan Gunung Kaledong beurang keneh aranyogna ka Cipeutag teh geus liwat Isa. Sarta memeh arasup ka lemur Cipeutag teh geus aya anu nganyahoankeun. Memang dina peuting eta teh di saban juru lemur aya nu talugur. Ditahanana paukri kokolot lemur lantaran ngarasa curiga tea pikeun itenan tempat-tempat nu biasa dipake jajalaneun upama rek asup ka jero lemur. Babakuna mah bisi kapoosan. Dibongohan dijorag ku Bah Jahid sabaturna. Ki Uhe jeung Ki Komod talugurna teh beulah kidul, lain deui ting raranyugna barang mireungeuh aya anu ngalabring maju ka palabah maranehanana. Atuh teu talangke deui biribit maranehanana ting belecet ka jero lemur. Bari niru-niru sora manuk uncuing mere tangara yen aya nu daratang. Puguh we sakur nu araya di jero imah ngadadak ngaharep-hep ngadadempes. Hari lain Kideon Lisena jeung Sujana manu harita ngagentak jlung-jleng kaluar. Tangtuna oge bari samagreng ku pakarang. Sajabana ti sosorenan anu biasa oge ayeuna mah tiluanana marawa ite kruyung kawung atawa barera meunang inyeum ti tatanggana. Kitu deui paukri salaku kokolot lemur. Ngilu kaluar bari dibaturan ku sababaraha urang tatanggana tapi teu nemongkeun maneh. Nyarumput dinubuni minangka tanaga cadangan. Bisi aya nu perlu dibantuan ongkoh deui bisi pihakna Bah Jahid ngadodoho ngahuru imah. Ari aya anu nalingakeun mah saeutikna bakal bisa digagalkeun. Srog abringan Bah Jahid ka sisi lemur nu jumlahna lain saeutik-eutik. Nya eta Bah Jahid nu jadi lulugu pamukna ditema ku Bah Majusa, Bah Madun, Bah Madrasi. Ta eta minangka tanaga intina. Ari usung esangna nyaeta si Sarju, Bahri, Sarepan, jeung Raup. Jadi jumlah jeblehna, jeblehna. Jumlah jamlehna aya 8 urang. Memang hiji jumlah nu kawilang kacida kuatna upama dibandingkeun jeung kaayaan pihak Wisena dengan ukur tiluan. Bener kata mah teh abaku paukri sabaturna tapi dina seuseuhanana mah teu bisa dianalkeun teuing paling ukur nyang hareupan usung esangna. Simbena ageur oi di jero lemur deuh. Juga dengar jetret-jetret baru bagi oi. Cek Bah Jahid nanyakeun ka Bah Madun bari leumpang pangheulana ngareneng jeung Bah Majusa. Wah-wah geus ngamu ka. Bah Madrasi nu nemalanana. Bos dioi. Ngabalecetna ki Madrasi jeung ki Madun oge si Ukri geus boga pikiran dioi.
Pasti lamunna bakal dicorak ku aga. Aga dia. Ya, mun enggak mau aja ke hidup pemikiran si ugri teki itu, udah pasti. Karena gitu nah, ya dia. Bah madrasi ngahaminan. Lainnya mau agak imah lagi tuh, ya deh. Oh, asik. Mau agak imah udah. Wah, orang ngajor lagi mana si ugri helawe, gak? Kurang jembak ke dalamun kau si rengsi kagak, orang gak imah. Walon Mbah Madrasi. Wae eta deui kudu ngabulak balik si kasebelah nu dipinang saraan ku si Ugri lah, cuman. Itu mah hade, aduh. Hidunya gitu, aduh euy. Jahid dia, aduh. Mbah Jahid ngajakan ini deui. Lantaran harita teh maranehna ting raraneg ditungtung lemur. Nya eta dipalebah kebona Pak Ukri. Nu dipake ngadarongeng ku Pak Ukri, Wisena, Kideon, jeung Sujana. Memang sama sakali maranehna teu pisan nyangka yen anu rek dijoragna harita teh geus araya di jero kebona Pak Ukri. Memang hajar rek dipegat jelebah dinya. Maksudna teh supaya ulah ngariweuhkeun nu di jero lemur. Mongko lamun aya anu rek ngahuru lemur pasti leuwih ti heula bisa kanyahoan. Dalapan urang ka. Wisena ngarewes ka Kideon. Nyawe si Madrasi. Jeung si Madun ge mariru. Wajah muka sia kawarat ku sumpahna sorangan. Walon Gideon. Keun anu ngaran Jahid mah rek dicoba di sangareupan ku kuring. Cek Sujana bari belesat teh manehna miheulaan kaluar ti jero kebon. Sabab bisi kaburu asup ka jero lemur. Harita teh Mbah Jahid kakarapisan ngalengkah katungtung lemur. Lain deui ngaranyugna. Barang kabireungeuh aya anu ngolebat nyampeuk kahareupeunana. Gerakanana teu beda ti kalangkang. Mbah Jahid ngejat ka gigir plos. Gempuran Sujana teh poos. Tapi najan kitu, peureup kencana digempurkeun ka gigir dina gerakan solendang mayang. Jekuk. Nyayang kana careham Mbah Madrasi nu harita aya digigireun Mbah Jahid. Hayo. Kalah Mbah Madrasi nu ngagero bari ngadangheuang. Sabot kitu disusul tepus ku tajongan nu ngahanca beuteung. Jebrod, ayo. Mbah Madrasi ngagerung. Montong ngejat si Jahid. Cek Sujana ka Mbah Jahid, cul bae Mbah Madrasi mah diantep sarta kolebat nyampeuk ka hareupeun Mbah Jahid. Hehehehe, bagian akai maya. Hehehehe, Kideon balik gejrot peureupna ngagempur gado Mbah Madrasi. Nu harita keur ngalengak bari kuda-kudana pajengjar. Tekalis ku sakitu jekuk deui-deui beuteungna ditejeh ku Kideon. Mbah Madrasi bisa naon-naon deui. Kolea blak bae nangkarak bengkang bari gegerungan. Manehna tacan bisa males ku sasat ditoron ku gempuran nu teu ka ijir ti tadi. Ari Wisena harita ngan jeleng bae nyampeuk ka Mbah Majusa. Bari saeutik ge teu kasamaran yen manehna teh adina Mbah Jahid. Kukituna teu ngalobakeun deui carita sabrut bae narajang peureupna diumar digempurkeun. Ieu cucunguk, cucunguk analan si Ukri teh. Geuning sia mah urang naringul euy. Cek Mbah Majusa nu memangna geus apal ka Wisena teh. Paparahna mah Mbah Majusa teh hayang newak Wisena.
Tapi apanti samemehna oge geus diijir dibalitungkeun kalawan sakilat naker peureup pisena teh ditarik deui. Sabot kitu peureup kencana geus ngabelesur dina gerakan kepang, ngahanca gigir Bah Majusa ngan bae Bah Majusa oge da lain bolon ololeho atuh. Ngagentak munur salengka bari heat dampal sukuna digempurkeun dipake najong pigelang. Nutu merapna ka Wisena kapaksa kudu narik deui peureup kencana. Kuliwat Wisena ngagunakeun gerakan tampele meped nguliwat ka gigireun Bah Majusa. Los gembungan suku Bah Majusa teh poos. Sabot kitu Wisena ngasupkeun suku kencana ka jero dituturkeun ku gerakanana peureup katuhu. Jedak ngahanca memuncangan Bah Majusa anu sukuna tacan kaburu ditarik sagemlengna. Jadahsya Bah Majusa ngagero bari ngajerik jeg munur. Mangkaning harita sasat kerna paksa belah nupikeun Wisena gentak ngagunakeun jalan jero. Sup suku katuhuna asup salengka bari sakilat suku kencana dipake nyepak suku Bah Majusa nu sabeulah deui. Tapi Bah Majusa oge lain deui rancing asna atuh. Sakilat manehna ngagentak luncat terus ngajaul ka tukang ku kitu na panarajang na Wisena teh jadi poos. Dina jiligna nincak taneuh Bah Majusa marengan peureupna diheumbatkeun. Cirot. Ngacai. Nyayang kana caraha Wisena. Ajrot aing ngagebay. Karaing. Aing sekolot ngadogeng teh jeung ngacai jeung naon. Karasa ku siang ngacai dah. Cek Bah Majusa ngahehe. Wisena teu nemalan. Tapi kalah serog Majusa lengkah ka hareup nyampeuk ka hareupeunana Bah Majusa. Sebrut. Bah Majusa narajang sieun ka piheulaan babar, tapi orokaya Wisena geus sayaga waktu peureup Bah Majusa nyuruntul rek ngagempur cukang irung. Wisena sakilat geus narik suku katuhuna satengah lengkah kagigir nu pasanganana jadi nyerong. Geup. Peureup Bah Majusa teh beunang ditungkup atuh. Nu satuluyna diteueulkeun ka handap dina gerakan ulin madi miceun panarajang lawan tumerapna ka Bah Majusa. Tapi kanyolontot ka hareup. Nu antukna titotolonyong ka bawa ku tanaga peureupna sorangan. Sabot keur nolonyong sakilat atuh Wisena necehkeun dampal sukuna kana bobokongna Bah Majusa. Atuh teu bisa diselametkeun deui. Jedak sirahna neungar tanggal peuteuy. Aduh. Bah Majusa ngagerung bari blak nangkarak bengkang sadengkeun dua leungeuna dipake nungkup tarangna nu nongnong ti tadina. Karasa ku sia Majusa pamales aing. Wisena paparahna marek ngajejek beuteungna Bah Majusa nu geus teu walakaya. Tapi orokaya usung esangna Bah Jahid harita kene geus rajleng ka hareupeun Wisena bari ngaheumatkeun bedogna. Nu taya lianti Sarju Bahri Raup jeung Sarpan maksudna marek ngoroyok Wisena. Kukituna Wisena kapaksa ngabatalkeun maksudna gajleng ngajaul ka tukang bari mesat itu kruyung kawungna si Barera nu diselapkeun dina tonggongna. Sor maju ka behanana. Wisena nangtang. Kolebat. Iteuk Barerana dibulang balingkeun dina gerakan babad pacing bikeun nandingan ting serepetna bedog-bedog lawana. Tang tang sakaligus bedog deh beunang ditakis atuh ku Barera. Bah Madun mireungeuh Bah Madrasi nu nangkarak bengkang ngalawan Kideon. Harita ngagentak nyampeuk maksudna pikeun mantuan Bah Madrasi. Bedogna geus dilagar langsung disabetkeun pikeun dipake nigas beuheung Kideon. Kawalas sia Madun Madrasi. Eh, geus wani-wani ngalanggar sumpah sorangan sia Ken. Jadi wes sia neng nong norojol. Cager, pohara mitra, hanya kal kabujeng neng nong, cekap dugi ka diheula dinten ayeuna. Balitungan di Gunung Guntur karangan Bapak E. Sukandar. Enjing urang teraskeun dina seri anu ka 8.
Billahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.